Shalom wilujeng tepang Bapak Ibu palawargi sadayana nu dipikasi ku Gusti. Selamat berjumpa kembali di lebet gempungan ibadah dina deungeut ieu. Hatur nuhun kanggo palawargi anu tetap satia di lebet persekutuan oge ibadah tangtos ieu sadayana nyukakeun nyenengkeun manah Gusti Yesus Kristus. Palawargi sadayana sataacan urang ngupingkeun sabda panganika Gusti sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Hayu urang nananda sataacana. Hayu Bapak Ibu palawargi sadayana urang tumungkul depan Gusti. Ama anu di lebet sawarga, Gusti anu disembah ku Bapak Ibrahim, Gusti anu disembah ku Bapak Ishak, sareng Gusti anu disembah ku Bapak Yakub. Oke Gusti anu sami anu disembah ku abdi anu dikenal di lebet nami Gusti Yesus Kristus. Dina deungeut ieu sim abdi sadaya sejang ngucap syukur, sejang nganuhunkeun Gusti maparin ka abdi sadayana umur panjang, kasehatan, kakuatan, berkat anu katampi dina kahirupan abdi. Sakedap abdi bade ngupingkeun padaran panganika Gusti. Sawios kawasa ama nu baris ngaubanang tayungan ngaberkahan abdi-abdi sadaya nu aya di ieu patempatan. Hatur ribu nuhun nun Gusti, terima kasih banyak Tuhan Yesus. Di dalam namamu yang kudus, di lebet asmana Gusti nu Maha Suci, abdi sadayana dasar ngucap syukur, haleluya, amin. Panganika Gusti dina enjing-enjing ieu nyondong tema tanapi judul pandangan yang salah, panenjo nu salah. Sapertos kumaha panenjo anu salah, hayu palawargi sadayana urang tinggal dina Injil Markus pasal anu kagenep. Sakali deui Injil Markus pasal anu kagenep, abdi ngajak urang sadayana ngaos ti ayat 1 dugikeun ka ayat anu kagenep. Abdi bade ngaoskeun mingpin aosan kanggo urang sadayana dina deungeut kieu saur pangandikalah. Yesus geus angkat ti dinya mulih ka kota asalna jeung murid-muridna. Poe Sabat anjeunna ngawulang di imah ibadah. Jelema-jelema anu ngadarenge piwulang anjeunna hareraneun. Di mana meunangna nu kitu? Ceuk maranehna. Bogaeun hikmat naon? Nah bet disaeunyeun anu pikaheraneun. Lain tukang kayu teha manehna teh, anakna Maryam, dulurna Yakobus, Yusuf, Yudas jeung Simon. Dulur-dulurna nu awewe oge di dari ieu lain. Jadi di dinya mah anjeunna ditolak. Saur Yesus ka maranehna, nabi teh dihargaan di mana-mana, tapi di lemburna jeung di kalangan kulawargana atawa baraya-barayana mah tara dianggap. Anjeunna teu kungsi lila, anjeunna teu kungsi ngayakeun mukjizat naon-naon di dinya mah. Salian ti nyageurkeun anu garering sababaraha urang ku jalan di tumpangan panangan. Anjeunna kacida heraneunana ku anu henteu palarcayan teh. Amin. Bagja tur jamuga sakur anu ngupingkeun ngaragapkeun tur ngalampahkeun panganika Gusti dina kahirupanna sewang-sewangan. Palawargi sadayana abdi kantos nongton film pondok anu nyarioskeun ngeunaan hiji jalmi beunghar anu angkat ka hiji toko atawa nepi ka hiji dealer. Anjeunna maksudna bade meser mobil mewah. Nanging naon anu terjadi? Anjeunna teu jadi meser mobil anu mewah teh. Saparantosna anjeunna lebet ka eta ruangan. Margina naon? Sanes kumargi anjeunna teu ngagaduhan artos, sanes kumargi anjeunna henteu niat. Tapi kumargi jelema beunghar, jelema kaya raya eta teh
penampilanana henteu ngayakinkeun, penampilanana henteu mintonkeun jalma beunghar sapertos umumna atanapi lumrahna jalma beunghar. Jadi cindakna henteu berpenampilan nyentrik lah kinten-kinten sapertos kitu. Teu mintonkeun penampilan jalma anu kaya raya. Nah, parogi sadayana sabalikna nalika anjeunna ninggalan mobil teras nawar-nawar nya mobil mewah, anjeunna malah kenging hinaan sareng kenging perlakuan anu henteu sae ti para pelayan atanapi pagawe eta toko. Akhirna jalmi beunghar eta nu tadina bade meser teh henteu janten. Anjeunna uih deui nya milarian ka tempat anu sanes. Nah, belakangan atanapi saparantos teh eta penjaga dealer terang uninga yen jalmi anu ku aranjeunna ditolak teh sing horeng bos ageng, jalma anu kaya raya, jalma beunghar nu aya di kota eta. Palawargi sadayana hal eta terjadi kulantaran penjaga toko salah menilai, ya, keliru. Anjeunna kabengbat, anjeunna katipu ku tetenjuan panon, kabulen ku perkiraan, ku pikiran, kajerat ku polahna sorangan. Pamikirna jalma sapertos kitu teu layak atanapi wung saukur akon-akon. Nah, parogi sadayana ngalangkungan carita film eta mangrupikeun hiji ilustrasi salesna kanggo urang sadayana dina deungeut ieu. Ilustrasi makna rohanina naon pikeun urang sadayana? Jangan sampai parogi sadayana, jangan sampai kita tidak mengalami kuasa dan berkat dari Tuhan Yesus oleh karena pandangan kita yang salah terhadapnya. Ulah dugikeun ka urang teu ngalaman, teu nampi kawasa sareng berkah Gusti Yesus dina kahirupan urang. Kulantaran naon? Kulantaran panenjo, penilaian, paneuteup urang anu salah ka Gusti urang Yesus Kristus. Palawargi dina aosan kitab suci anu parantos ku urang di tinggal ditengetkeun sasarengan, dicarioskeun, dikisahkeun yen Gusti Yesus Kristus tidinya angkat mulih ka kota asalna. Anu disebat kota asalna nyaeta kota Nazaret. Anjeunna uih ka kampung halamanna, uih ka tempat asalna. Nanging di tempat eta Gusti Yesus Kristus henteu kenging perlakuan anu sakedahna ku anjeunna ditampi. Anjeunna babar, anjeunna medal, anjeunna secara lahiriah lahir, secara hukum anjeunna kenging identitas di tempat eta. Sakadahna palawargi sadayana aya pantesna Gusti Yesus Kristus dikenal, disanjung, diagungkeun di tempat eta, tapi malah sabalikna. Perlakuan jalma-jalma urang Nazaret di tempat eta pamiku urang ditinggal justru nguciwakeun. Anjeunna nu sakedahna ditampi, dipercanten, tapi sabalikna. Sok sanaos jalmi-jalmi masyarakat di Nazaret ninggal nyaksikeun, ngaraoskeun kawasa Gusti Yesus Kristus, ngalangkungan pangajaran-pangajaranana, ngalangkungan kawasana, mukjizatna, nanging di mata mereka, nanging dina paneuteub maranehna, dina tetenjuan maranehna, menurut mereka numutkeun aranjeunna Yesus hanyalah manusia biasa. Yesus mung manusia biasa anu profesina salaku tukang kayu, ya, yang berprofesi sebagai tukang kayu, tidak lebih dari itu. Teu langkung teh eta.
mung sakitu-kituna penilaian orang-orang Nazaret ka Yesus. Jadi orang-orang Nazaret aranjeuna memperlakukan Yesus secara henteu layak kumargi paneuteub panenjo aranjeunna ka Yesus lepat. Paneuteub panenjo aranjeunna ka Yesus teu sapuk sareng pangarsa Allah. Aranjeunna ninggal Yesus mung sebatas dina kulit, ninggal Yesus sebatas dina cangkang. Paraogi sadayana, lantaran panenjo penilaian paneuteub aranjeunna salah, mangaruhan tindakan sareng sikap aranjeunna anu salah ka Yesus. Aranjeunna teu percaya ka Yesus. Sok sanajan pademelan Yesus, mintonkeun kawasa anu agung, mintonkeun kasayan welas asih anu endah. Palawargi, naon anu terjadi dina waktu sarita? Sakali deui, urang-urang Nazaret, masyarakat Nazaret nolak Yesus. Aranjeunna alim percaya ka Gusti Yesus Kristus. Coba tinggal dina ayat anu katilu. Lain tukang kayu tea maranehna teh anak Maryam, dulurna Yakobus, Yusuf, Yudas jeung Simon, dulur-dulurna nu awewe oge di darieu lain. Jadi di dinya mah anjeunna ditolak. Coba paratoskeun. Jadi di dinya mah anjeunna ditolak. Jadi mereka hanya memandang Yesus sebagai manusia biasa yang miskin, manusia biasa yang tidak melebihi orang-orang yang lain. Yang mereka pikir bahwa seharusnya Yesus itu lebih dari sekedar berprofesi sebagai tukang kayu. Jadi singkatnya, orang-orang Nazaret, masyarakat umumna dina waktu sarita, kuciwa ninggal Yesus. Kuciwa pamimpin anu diharapkeun ku anjeunna, latar belakangna henteu sapuk sareng kahoyong aranjeunna. Jadi karena bagi mereka Yesus tidak memenuhi kriteria sebagai seorang nabi. Dina kongkolak panon maranehanana, dina pikiran, dina otak nya nu aya dina mastaka maranehna, Yesus teh henteu sapuk sareng kahayangna. Nabi Mesias pamimpin anu kumaranehna ditenyo teh, nu kumaranehna disaksani teh, numutkeun maranehna henteu lebet kana kriteria sebagai Mesias, sebagai nabi, sebagai pemimpin seperti yang mereka harapkan. Ya, masa pemimpin lahir dari keluarga tukang kayu? Masa nabi terlahir dari keluarga yang sederhana? Masa Mesias lahirnya di kandang domba? Masa Mesias hanya dilahirkan di tempat yang begitu? Ya palarugi sadayana. Jadi pemimpin, Mesias, nabi ngagaduhan standar ukuran manehna. Singkatna, jadi Mesias teh kada memenuhi keinginan aranjeunna, kada memenuhi standar pikiran aranjeunna. Maunya mereka Mesias itu ya lahir dari keluarga raja, terlahir sebagai pribadi yang gagah perkasa, ya, terlahir sebagai pemimpin yang membawa pedang, yang membawa kekuasaan, yang akan membebaskan mereka dari penderitaan dan perbudakan. Ya, masa Mesias yang akan membebaskan kita itu lahir dari keluarga yang biasa-biasa saja? Kan saudara-saudaranya juga biasa-biasa saja. Kan orang tuanya juga biasa-biasa saja. Masa pemimpin lahir dari keluarga biasa-biasa saja? Pemimpin itu harus kaya dong. Pemimpin itu harus dari keluarga yang terpandang dong. Ya, kira-kira nu aya dina pikiran maranehna nya sapertos kitu.
Nah, inilah yang dinamakan dengan kebutaan rohani atanapi lolong secara rohani. Sanes lolong panon jasmani, dari panon jasmani nama balalotot, panon jasmani nama nararenjo, panon jasmani nama kumplit 2, malahan oge dilengkepan ku cepil 2. Tapi nu jadi masalah nah panon rohanina lolong barugi sadayana. Dunia ini sedang buta rohani. Dunia ieu nuju lorong rohani. Ya. Manusia tidak bisa mengenal Yesus secara utuh. Ya, itu sebabnya banyak yang memfitnah tentang keilahian Yesus. Mereka hanya menilai Yesus dari sisi manusiawinya saja. Mereka menilai karena Yesus yang terlahir dari keluarga sederhana, Yesus yang terlahir sebagai manusia itu tidak masuk di akal mereka. Karena bagi mereka juru selamat itu, Allah itu, ya masa dilahirkan, ya masa menjadi manusia, dan seterusnya dan seterusnya. Sarang salajengna deui. Parogi sadayana, dunia ini penuh dengan kebutaan rohani. Kalau bukan karena pekerjaan Roh Kudus, tidak mungkin manusia bisa mengenal dan menerima Yesus di dalam dirinya. Palawage sareng abdi oge upamisannya pada melan Roh Suci, moal mungkin tiasa kenal ka Allah di lebat nami Yesus Kristus. Moal mungkin tiasa nyimpen iman di lebat nami Gusti Yesus Kristus. Nah, eta margina urang patut mengucap syukur kulantaran sih kurnia walas asih mantena pada melan Roh Suci anu terjadi di kehidupan urang tesa nampi juru selamat, urang tesa nampi Gusti Yesus Kristus sareng welas asihna. Puji Gusti, urang dihapura tina sagala bebendu sareng dosa-dosa anu ku urang dipidamel. Nah, palaur sadayana kebutaan rohani ieu sanes mung terjadi di luar kekristenan. Nanging masalahna menarikna kebutaan rohani oge terjadi di lingkungan gereja, terjadi di lingkungan orang-orang Kristen. Non margi palaur sadayana kahiji deunget ieu seueur palaur sadayana jalma anu peryogi ku Gusti Yesus Kristus mung upami anjeunna nuju susah. Ya, upami nuju susah nembe milarian Gusti. Upami nuju susah nembe parogi sadayana ngadoa. Upami nuju susah nembe emut ka Gusti. Nanging parogi sadayana oge sabalikna. Jalma-jalma peryogi ku Gusti Yesus Kristus. Ya, parogi sadayana upami nuju senang. Upami nuju senang emut ka Gusti. Upami nuju senang percaya ka Gusti. Kulantaran Gusti memelihara nyekapkeun kaperyogianana. Nah, upami nuju susah kumaha? Kuciwa. Nya, upami nuju susah kumaha? Tebih nabihan Gusti. Nya, alim ngadoa kumalantaran pamikirna Gusti teh geuningan kitu ka abdi. Gusti teh nguping, Gusti teh henteu paduli, henteu merhatikeun ka abdi sareng saterasna. Nah, ieu parogi sadayana nu disebat lorong rohani. Jadi Gusti teh ditangtukeun ku penilaian ku kahayang pribadina sewang-sewangan. Anu kadua parogi sadayana seueur jalmi anu ngiring Gusti Yesus Kristus mung ngajadikeun anjeunna sebagai alat pemuas kebutuhan. Jadi mereka ikut Yesus hanya menjadikan Yesus sebagai alat pemuas kebutuhan. Misalnya parogi sadayana upami ngadoa mung nyuhunkeun berkat jasmani we hungkul. Nya nu disuhunkeun teh. Pamugi Gusti ngaberkahan usaha abdi, pamugi Gusti ngaberkahan kulawarga abdi, pamugi Gusti ngaberkahan anak incu abdi, pamugi Gusti ngaberkahan pademelan abdi, pamugi. Jadi pikirna Gusti diagungkeun, Gusti dimuliakeun upama maranehna geus ngadoa samodel kitu.
Henteu lepat parogi sadayana upami urang nyuhunkeun hal-hal anu samodel kitu. Tapi upami sepanjang hirupna, sepanjang waktuna dipake pikeun ngadoa ngan eukeur menta berkah jasmani hungkul, nah eta kumaha pertanggungjawabanana. Nah lolong rohani parogi sadayana. Nya teras salajengna parogi sadayana. Ngadoa teh ngan pikeun dirina sorangan bae hungkul. Ngadoa teh ngan pikeun keluargana bae sorangan hungkul. Teu pernah emut ka keluarga nu sanes, teu pernah ngadoakeun sesama jemaat anu sanes. Teu pernah mikirkeun aduh nya batur urang di ditu teh kumaha nya kaayaanana. Duh, kumaha nya itu kulawargana, anakna, pamajikanana salakina ayeuna. Kumaha nya eta pagaweanana. Karunya geuningankeun urang doakeun. Nah, parogi sadayana teu pernah ngagaduhan pemikiranna sapertos kitu upami nu lolong rohani mah. Jadi ngadoakeun teh pikeun dirina we sorangan, jeung kulawargana sorangan. Teu pernah paduli, teu pernah punya niat untuk membuat satu kebaikan kepada orang yang lain. Jadi pengennya dia hanya menerima kebaikan aja dari orang lain. Nah, ieu parogi sadayana. Jadi menjadikan Yesus sebagai alat pemuas kebutuhan. Ya, teras parogi sadayana tidak pernah mau peduli dan mendoakan orang lain. Jadi tidak mau peduli, yang penting saya senang, yang penting keluarga saya sejahtera, yang penting saya sehat, yang penting saya. Jadi tidak mau peduli, tidak mau mendoakan orang lain dan seterusnya. Teras salajengna parogi sadayana, banyak orang Kristen yang sulit mengucap syukur sekarang, buta rohani. Sulit mengucap syukur. Komodi dina zaman pandemi. Usahan teu gampang, sementara kabutuhan loba. Bahwa kebutuhan sorangan ditambah deui kebutuhan nu lain, kebutuhan ti anggota keluarga nu sanes, nya ti anak, ti incu, nya desakan kebutuhan ti berbagai pihak. Masalah-masalah anu teu eureun dina kahirupan urang nya. Kejengkelan, stres, depresi, akhirnya orang Kristen sekarang itu sulit mengucap syukur. Nah, jadi kayak ngucap syukur mah ke lamun kayaan alus, kumaha ngucap syukur di kayaan siga kieu. Parogi sadayana pikirna ngucap syukur teh lamun dinu kayaan ngeunahna bae. Padahal panganika Gusti kan teu kitu. Mengucap syukurlah di dalam segala hal. Mengucap syukur dina segala keayaan. Itulah yang harus kita lakukan. Nah, kebutaan rohani seperti ini parogi sadayana membawa dampak negatif dalam kehidupan kita. Ya, kenapa? Ya coba tinggal parogi sadayana. Pandangan yang salah terhadap Yesus, perilaku yang salah terhadap Yesus membuahkan hal yang negatif bagi dirinya sendiri. Ada dampak yang tidak baik bagi dirinya sendiri. Kebutaan rohani seperti ini kita lihat dampaknya di dalam ayat yang kelima, di lebet ayat anu kalima. Coba tinggal ayat anu kalima. Anjeunna teu kungsi parogi sadayana. Anjeunna teu kungsi ngayakeun mujijat naon-naon di dinya mah. Silian ti nyageurkeun anu galaring sababaraha urang ku jalan ditumpangan panangan. Ya, sakali di anjeunna teu kungsi ngayakeun mujijat naon-naon di dinya mah. Salian ti nyageurkeun anu gararing sababaraha urang ku jalan ditumpangan panangan. Hartosna naon parogi sadayana? Yesus mendemonstrasikan kuasanya secara terbatas. Kenapa Yesus mendemonstrasikan kuasanya secara terbatas? Karena orang-orang tidak percaya kepada Yesus, menolak Yesus, setengah-setengah percayanya. Jadi bagi orang yang meragukan kasih Tuhan, bagi orang yang meragukan kuasanya, jangan heran jika di dalam kehidupannya dia tidak sungguh-sungguh merasakan kuasa Tuhan secara penuh, secara luar biasa. Ya. Jalmi anu setengah-setengah, jalmi anu henteu pinuh nya kepercayaanana, henteu pinuh penyerahan dirina,
Entah laras-laras percaya ka Gusti Yesus Kristus, buta rohani, ya. Perlu Yesus hanya kalau dia menginginkan sesuatu dan seterusnya seperti tadi yang disebatkan. Ingat keluarga sadayana, Yesus pun membatasi kuasanya di dalam diri orang tersebut, di dalam diri banyak orang yang punya hati seperti itu. Anjeunna tekung sing ngayakeun mujizat naon-naon di dinya mah. Naon margina aya patula patali sareng ayat anu katilu. Jadi di dinya mah anjeunna ditolak para sadayana. Ditolak. Jadi naon pelajaran penting pikeun urang dina deungeut ieu. Pelajaran penting anu tiasa ku urang dipetik nu kahiji. Ulah nolak Yesus. Jangan menolak Yesus. Percayalah kepada Tuhan Yesus sepenuh hati. Jangan ragu-ragu. Jangan meragukan Yesus. Jangan meragukan kuasanya. Jangan meragukan cinta kasihnya. Ulah cangcaya para sadayana. Ulah cangcaya. Ya. Kulantaran dina Lukas 7 ayat 23 nyanggamkeun kieu. Bagja jamuga sing saha anu henteu cangcaya ka kami. Coba perhatiskeun. Bagja jamuga sing saha anu henteu cangcaya ka kami. Jadi jalma anu ngaraoskeun kabagjaan, anu diberkahan ku Gusti, anu dijamugakeun hirupna, nyaeta jalma anu henteu cangcaya ka Gusti. Dan berbahagialah orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku. Nah, palawargi dina deungeut ieu aya nu ngaruas kuciwa kulantaran jadi orang Kristen. Ngaruas kuciwa ngelantaran doana teu dikuping ku Gusti. Ngaruas kuciwa kumargi naon anu diharapkeun ku palawargi henteu terjadi. Ulah kuciwa pergi sadayana. Justru di tengah-tengah kaayaan situasi sapertos nu ku urang nuju di payunan ayeuna, urang kedah leres-leres memperbaharui hati kita, mengoreksi hati kita. Apakah ada kebutaan rohani di dalam diri kita? Nah, urang sadayana kaentrepan ku lorong rohani atanapi henteu. Orang yang buta rohani adalah mereka yang meragukan kasih Tuhan. Mereka yang meragukan kuasa Yesus. Meragukan kasih karunia-Nya. Ya. Mereka yang punya pikiran yang salah terhadap Tuhan Yesus. Mencurigai Tuhan. Ya. Orang yang lari dari masalah dan menjauhi Tuhan Yesus. Ya. Dan dia hanya mau dekat kalau keinginannya terpenuhi. Hai orang percaya ke Gusti Yesus. Hai orang tampi Gusti Yesus dina kahirupan orang. Ya. Hai orang laras-laras satia ka mantenna. Pelajaran penting nu kadua nu ku urang kedah dipetik nyata. Jangan menolak pemimpin yang Tuhan pakai hanya karena ia tidak sesuai dengan harapanmu. Ya. Yesus ditolak karena Yesus tidak memenuhi harapan mereka, harapan orang-orang, harapan dirinya sendiri. Jadi mereka membuat kriteria sendiri, membuat standar sendiri. Saya mau percaya kepada Yesus, saya mau menjadikan Yesus sebagai Tuhan, saya mau menjadikan Yesus sebagai Mesias, sebagai Nabi, sebagai pemimpin. Kalau bisa deh, itu yang berbahaya, itu berbahaya. Jadi hayu orang terapkan di kehidupan orang. Jangan menolak pemimpin yang Tuhan pakai hanya karena ia tidak sesuai dengan harapanmu. Ya, upama aya jam, aya pemimpin. Ya, anu breh didit anu ngagaduhan kakayaan anu berlimpah, breh ituna, breh ieuna, ya. Buncir leutna, sagala aya neme ku urang ditampi, neme ku urang dihormati. Tapi upami urang ninggal pamimpin bade ka Gusti anu sederhana,
bade ka Gusti anu henteu gagaduhan naon-naon ya. Jalmi mah biasana boro-boro kahayang ngahormat ya. Tampolana ditinggal ku sabelah ku juru panon bae. Nah, parogi sadayana ayo urang perbaharui sikap hate urang. Ya. Ieu berlaku kanggo kahirupan urang. Orang-orang Nasaret kecewa kumaha ningal latar belakang Yesus. Oh, sebagai tukang kayu. Orang sederhana. Bukan orang sebagai keturunan raja yang wah. Gitunya. Mereka salah. Ya. Justru Yesus, meskipun dia penguasa, raja alam semesta, tapi Yesus merendahkan diri. Yesus merendahkan diri sebagai seorang hamba. Kalau Yesus mau, Yesus bisa terlahir sebagai orang yang kaya raya. Ya, punya banyak unta. Ya, punya banyak hewan peliharaan. Tidak perlu jadi tukang kayu sebagai orang kaya. Tapi Yesus tidak mau. Bukan itu yang menjadi tujuan Tuhan. Dalam kesederhanaannya, Yesus menampilkan diri sebagai Allah yang mengasihi. Ya. Jadi siapapun orang yang kita lihat, jangan kita nilai dari penampilannya. Baik itu sesama jemaat, baik itu orang lain yang mungkin baru kita kenal, ataupun pemimpin kita, ataupun pemimpin siapapun itu. Ya. Kalau dia adalah pemimpin yang Tuhan pakai, kalau dia adalah hamba Tuhan yang Tuhan pakai, mari kita perlakukan ya, orang itu sebagaimana mestinya. Mari kita sama-sama menghargai kita sebagai anak-anak Tuhan. Mari kita menghargai kita sebagai orang-orang yang dipakai oleh Tuhan. Dan seterusnya, dan seterusnya. Ya. Karena bisa jadi pemimpin yang kita tolak itu, yang kita abaikan itu, yang kita acuhkan itu, justru dialah yang benar-benar mengasihi kita dan memperdulikan kita. Ya. Yesus yang mereka tolak, justru dia adalah raja segala raja, penguasa alam semesta ini. Jadi luar biasa parogi sadayana pangandika Gusti dina enjing-enjing ieu. Jadi mari kita memiliki pandangan yang benar terhadap Tuhan dan terhadap sesama. Ya, amin. Itulah firman Tuhan pada pagi hari ini. Pandangan kita yang benar terhadap Tuhan akan melahirkan berkat Tuhan, dan kuasa Tuhan akan lebih leluasa bekerja di dalam setiap kehidupan kita. Amin. Gusti Yesus ngeberkahan, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih, hatur nuhun Gusti. Anjeun parantos ngawulang abdi sadayana. Anjeun parantos medal salaku manusia sajati, Allah sajati. Di payunan manusia anjeun dileret sebelah panon. Tapi salaresna pikeun jalma-jalma anu parantos diancikan ku paneuteup anu sampurna, ku paneuteup anu asalna ti Roh Suci. Anjeun sanes sakadar manusia biasa, tapi anjeun manusia luar biasa, anjeun Allah luar biasa. Kumargi anjeun penguasa alam anu rela mijalma jadi manusia, anu rela merendahkan diri. Anjeun mintonkeun keteladanan anu sampurna dina kahirupan abdi. Atur rebun nun ama anjeun anu parantos jadi Gusti sareng juru selamat abdi, pamugi kahirupan abdi, karakter abdi, sikap abdi sapertos anjeun. Atur rebun nun Gusti Yesus berkahan setiap putra-putra Gusti anu parantos nampi piwulang Gusti dina dengeti dilebet nami Yesus Kristus beri parantos dasar ngucap syukur haleluya amin. Salam sehat pikeun urang sadayana.